Neng, kamu bonceng ya kan ya? Oke, emang narik kebutnya, ah. Ipe, ini sabaran? Rp20.000. Kurang biaya maca di Nartika, Cina orang Amerika mah terus mikiran cuma caranya hidup di bumi ke bulan. Mana kan cara rumah tangganya? Apal meren peralatan dapur mah? Semoga kelinci, kadara memang doang tuh. Mau bodas atau ngide? Ayo, Neng, kamu bonceng ya kan ya? Oke, emang narik kebutnya, ak? Ente, ngancian, we. Sian ku naon, ak? Ke sian mana labu, ke sangka batu, orang mencet sampah sembarangan. Beli. Beli naon? Ipe, ini sabaran? Rp20.000. Oh. Ada mana ya naon? Beli kok palsu? Biasa, jangan diulang. Ipe, nun ya. Hei, siapa ada kuat? Nun, teh, kita kurang, teh. Nah, ini juga palsu. Emang ini bukan hasil atau palsu? Palsu, Pak. Kelinci, kadara memang doang tuh. Mau bodas atau ngideung? Iyun bodas. Mana nu bodas? Kadara na jukut. Iyun ngideung? Sarua. Ari iya lelaki napa awewe na? Nu mana? Nu bodas apa ngideung? Iyun bodas. Nu bodas lelaki na? Etan. Sarua. Yo, lamun emang sarua jawabana. Kunaon kelinci bodas jeung ngideung beda-bedakeun. Yeuh, pan ari nu bodas mah kelinci urang wer. Iya ieu nu ngideung. Sarua. Kunaon coba kuku badak warna beureum? Kunaon kuku badak warna beureum? Ah, ya. Meh bisa nyumput tukangan tangkal apel. Ah, bohong maneh mah. Mana aya badak bisa nyumput tukangan tangkal apel? Can pernah ningali nya? Berarti badakna berhasil nyumput. Thank you.
boleh tahu air. Asya sok mandi sabar kali teh. Tiga kali ya tuh. Anjir, irawa itu teh. Kamari isukan di pageto. Ayo ayeuna. Nya ayeuna mah Senin atuh eh. Sendok kotor, opat panci kotor, jeung loba deh peralatan anu kotor. Maca di artikel Cina orang Amerika mah geus mikiran cuma carana hirup di bumi ka bulan. Heuh, tadi urang maca. Tapi dan sabaraha dibanding urang sama anu mikiran cuma carana hirup di bulan ka bulan. Oke nya. Kalima. Oh, goblok ya. Bogor, Bogor kasohor, rupi-rupi.